Gom. Kemana ya enak urang ya? Lampahan teh ya, aduh, asa bararingung ya. Oh, nyos. Ngador. Itu dari urang mah lamun ngador wae kan sini. Ane urang enak kana naon, Jos? Itu si anu milik motor euy. Motor dirinya aduh. Ah, tingali. Beuli mah dijual mah teh. Tingali alis ieu ieu mah. Oh, eta mah gote ieu wae atuh. Rek ngono eta di. Hoi, hoi. Bangsat. Eh. Maling, maling. Maling, maling. Perabot, perabot, perabot. Perabot, perabot, perabot. Perabot. Eh, eh. Naon itu jelema teh teh? Dang, dang, dang. Bangsat, dang. Bangsat, bangsat. Bangsat, dang. Bangsat. Eh. Tinggalin, euy. Mana euy? Awas. Beunang sia. Rek ka mana ayo? Rek ka mana ayo? Ayo sia. Eh, yo bau. Ayo sia. Dang, bangsat euy, bangsat. Euy, murah ya, bae murah lah. Eh, motornya ayo. Aing mah kemana dia aing perabot teh tinggal euy, motor urang. Euy, aya nu meuli euy, antepeun euy. Bawa, bawa, bawa. Ieu mah bawa. Urang bawa ka RT mah. Bangsat. Ke RW. Atuh keun bae euy, aya nu meuli mah euy. Lain atuh. Sia. Jeung nah itu hutan sia teh. Kebiasaan maneh mah. Aya naon ieu teh euy? Bangsat euy. Hop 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 hop. Ameng teh. Yuk Heula euy, heula hop heula euy. Cicing. Naon? Cicing. Sok diuk heula. Meuli naon ieu? Yuk, yuk, Kum meuli naon kum? Hah? Yuk. Jalan. Astagfirullahaladzim si Dadang. Ieu dimurahkeun tah ieu tah. Ieu tah dimurahkeun bae lah urang mah euy. Lain dimurahkeun dimurahkeun. Bangsat, bangsat atuh Bangsat, peragakeun, teh. Jos, peragakeun. Nyokot motor. Ah, nya euy. Bisa ador. Cing, kumaha cing? Ayo sugan teh euy, aya nu meuli. Kumaha itu? Bieu pake jeung ngilik-ngilik motor. Maling Rek ya. dibeli mana aya nu boga. Wah, si Junet baegan sia teh. Dagang main dagang wae dadang. Maneh mah euy tempat. Bangsat, Maneh mah euy teu beunang batur senang euy. Maneh mah Bangsat, eta. kebiasaan euy. Astagfirullahaladzim. Kebiasaan maneh mah. Ya. Aing. Ya. Bajos. Bangsat. Aing baborantak. Ke Ceu Omar ngambek ke. Cemal ieu, ieu nu dagang. Astagfirullahaladzim. Maneh mah Kalem, euy. Bang. Kalem. Maneh mah gelo sia lah. Masalah dagang kalem. Ku aing Maneh mah dibereskeun. euy susah euy. Motor urang. Motor Aing urang enak. rek ieu dang. Aing enak. Rek dipaling tah ieu bangsatna ieu. Motor urang, cuk urang urang badamikeun heula ayeuna mending oge. Cuk. Tenang, tenang. Tenang. Ya. Ieu parabot urang euy. Nah, Eh. Parabot urang ka mana mah euy. Eh, aing Yuk mah. heula Jos. Ngamak si Mario euy ah. Euy. Bantuan lah Jos, beres lah Jos. Udah kitu maneh mah euy. Bantuan lah Jos. Aing mah. Oh. Aing. Cokot, cokot, Jos, cokot, cokot karunya si Sadang Jos. Mana Jos? Astagfirullahaladzim si Dadang. Ah, nah, ting. Oh, Eh naon euy kitu atuh. urang interogasi heula, bangsat ye. Tadi ulah kili kana motor urang, Dang. Ah, atuh Kana motor, Jos, peragakeun Jos. Eh, bangsat. Lain, lain asli Lain, kira lain, lain. Salah paham itu mah. Usaha salah paham. Lain bangsat. Jelaskeun atuh kumaha eta. Kieu kieu. Eta teh urang teh jalan-jalan. Neangan motor anu alus. Ari pas teh aya eta kebeneran aya di tempoan motor teh keur nempoan motor sugan dijual gitu. Lain deh ka bangsat. Lain rek dibeli lamun alus gitu. Jangan balang halal atuh. Ulah Rek dibeli lamun lain, lain. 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 Ulah heula eta cek urang oge, ulah main jebon bae bisi salah paham dah. Lain. Rek dibeli, rek dibeli. Ngilikan gitu. Ngilikan, Ngilikan, rek dibeli lamun alus dijual. Motor saha dimalingna euy. Ah, motor urang. Lain lain dek maling. Lain mah dijual mah rek dibeli. Sabaraha hargana mun erek sok. Paham sadang saha ieu Udah maneh tah kita mah tah euy. Aing mah Pembedaan teh tadi euy. Naon atuh? Berarti salah paham. Soalnya Geus, tenang sih urang ge. Ulah, ulah pangleungan. Ngeri. Bro, usaha. Iya, saya mah euy. Iya tah, saya mah euy. Dagangan euy, rakyat euy hancur euy. Oh, jadi Dek usaha euy di ganjaanana. Junet. Ngamuk atuh euy. Junet. Junet. Si Kemar euy, si Kemar euy. Tah nu ngaut-ngaut. Mana mah euy. Tawur Orang tenang euy. Euy. Mana mah kebiasaan lah. Astagfirullahaladzim. Mang atuh ayeuna bantuan meresan we. Mang, Aing lain ayo mah beres dulu. hampura mang ye. Hampura nya. Eta hampura nih nya euy. Bae, Hampuranya urang. bae, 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 heuh, bae urang beresan ayeuna mah. Dasar si Sarkum, tah jeung si Pojos. Teu kaur batur. Astagfirullah si Akang nanaonan ieu teh. Iya nanaonan barang batur nepi ka beak kieu. Di mana, Neman? Tos di warung. Ya ka sawah. Astagfirullah, mani heueuh ah jangan ngomong jeung Akang mah iraha anggeusna atuh. Iya nah. Cilaka euy. Nah hamat nepi ka kieu nah kumaha Aya caritana nu ieu meuli teh. euy, aya nu meuli. Terus Heeh. Di udag ka ditu. nah nu meuli teh di udag geus teu ngarti. Heeh. Sia nepi ka beak kieu. Cilaka ieu mah euy, aduh euy. Jadi Iya, iya nepi ka beak kieu ieu teh gantianeun mun Akang aing mah astagfirullah aing mah juragan ka bakti mah Hampura, euy. gantian. Heeh, tingali. Beulah euy. Heeh, eta gantianeun teh ka bos teh meureun nya loba kejual ieu teh. Tadi teh aya nu meuli ieu teh euy. Aya nu meuli. Mungkin. Anu meuli nepi ka kieu. Alah. Euy, Akang aing di warungana aneh euy. Ti Ceu Ito. Bako. Ah, bako bako iya gantianeun lain bako bako ya kumaha ieu si bos zaman bae Atuh padahal euy bako euy tong rokok euy akang hayang udud euy. Heuh pan ieu ge teu payu ieu teh kumaha. Aduh, akang mah euy daripada ngalabelut mah mending keneh nguseup. Ah, Ah, aing boga salah kita geus mah takun teu. Eh, ka mana? Mana, mana? Ieu bantuan akang mah ieu. Eh, ampun ieu mah yeuh. Aduh.